Alhamdulillah, salah bentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bapak Kepala Sekolah MTS Persis Tarogong, Bapak Ibu Guru Wali kelas, kelas 7, 8 jeung 9, Dewan Guru miwah Bapak Ibu Wali murid anu simkuring pikahormat. Dina kasempatan anu girang ieu, hayu urang sanggakeun puji sinareng syukur kahadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu parantos maparin rahmatna dugi ka dinten ieu urang tiasa riung mungpulung dina acara perpisahan siswa MTS Persis Tarogong. Salawat sinareng salam mugia salamina dicurahkeun ka jungjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, sahabat sareng umat Islam anu salawasna istiqomah dina ngalaksanakeun syariat Islam dugi ka akhir zaman. Amin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, kaparengkeun simkuring salaku panyatur ngaos kana agenda enjing ieu. Rangkaian acarana aya bubuka, pembacaan ayat suci Al-Qur'an, hiburan, masrahkeun ijazah sareng panutup. Acara nu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu didugikeun ku Sonia. Ngahatur nuhunkeun ka Sonia anu parantos maparkeun ayat suci Al-Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم. Acara nu katilu nyaeta hiburan-hiburan di tiap kelas 7 jeung 8. Berikan begitu saja kepada tangan-tangan hina dan kotor. Ini, Bos. Cepat tangkap mereka. Oke, Bos. Acara kaopat nyaeta masrahkeun ijazah. Mangga kanggo kelas 8 kapayun kanggo nyandak ijazahna. Ibu miwah Bapak sareng hadirin sadayana anu dipikahormat, alhamdulillah ieu acara kalayan lancar ti ngawitan dugi ka ayeuna. Ku kituna mangga kasadayana urang sasarengan maos hamdalah wirehna urang parantos tiasa ngalaksanakeun ieu acara kalayan lancar. Alhamdulillah. Mung sakitu anu dipikahatur, hapunten bilih aya cacariosan anu kirang merenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teman saya, jadi transisi. Masih nafas. Jadi ya, aku nafas. Puji sinareng syukur kayak Ya, apaan? Apa ya? Ya, sinareng syukur kehadiran. Kembali kelas-kelas 7, 8. Aku nahan, saya seperti ini aku nahan. Bapak kalap. Salah, salah, salah. Islam dugi ka akhir zaman. Amin. Bapak Kepala Sekolah MTS Persis Tarogong. Bapak Kepala Bapak. Sekolah. Murid anu sim kuring dipikahormat. Meledak. Meledak.